Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullahu ta'ala nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Ila hadrati mu'allif hadzal kitab Ibnu Malik radhiyallahu ta'ala anhu nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslu al-ibdalu ari ieu eta bab buat mertelakeun ibdal. Hartosna teh ngagentoskeun. Ahrufil ibdali hada tamutia. Fa abdilil hamzata min wa ahrufil ibdali ari pirang-pirang huruf ibdal. Huruf anu ngagentoskeun. Hadza tamutia eta huruf anu cicing dina lafad hadza tamutia. Fa abdil mangka kudu ngagentoskeun anjeun al hamzata kana hamzah min wawin halna tetep itu hamzah tina waw wa yain jeung tina iya. Akhironi sro alifin zida wa fi fa'ili ma u'illa ainan daktufi. Akhiron anu akhir dua nana itu waw jeung iya. Isro alifin nu tetep itu waw jeung iya cicing dina sabada alif. Zida anu direken zaidah itu alif. Wa fi fa'ilin sareng dina isim fa'il. Wa fi fa'ili ma jeung dina isim fa'il na fi'il. U'illa diharap elatan itu ma naunana ainan ain fi'ilna. Dza ari ieu ibdal uktufiya eta dianutan itu dza. Wal madu zida salisan fil wahidi hamzan yuro fi mislikal qola indi. Wal madu sareng ari mad zida eta direken zaidah itu mad salisan bari anu katilu fil wahidi dina mufradna. Yuro eta diuninga yuro ulangi wal madu sareng ari mad zida direken zaidah itu mad salisan bari nomer katilu. Yuro eta diuni diyakinkeun itu ma fi mislikal qola idi dina misilna lafad qola idun fil wahidi dina mufradna. Ulangi wal madu zida salisan fil wahidi hamzan yuro fi mislikal qola idi. Wal madu sareng ari mad zida direken zaidah itu mad salisan bari nomer katilu fil wahidi dina mufrad. Yuro eta diuningakeun itu mad fi misli kal qola idi dina misil lafad qola idun. Hamzan kana hamzah. Kadza kasani layinainik tanafa mada fa'ila kajam innayifa. Kadzaka eta tetepnya kitu deui saperti maddi zida salisin dina pada tuker kana hamzah sani layinaini ari harap anu kadua tina lin dua iktanapa anu ngepung itu sani layinaini madda mafa'ila kana mad dina wazan mafa'ila. Kajam in nayifa ari contona eta tetap seperti jamakna lafad nayifun. Waftah warudal hamzaya fima u'il laman wa fi misli hiro watin ju'il. Waftah sareng kudu matahkeun anjeun. Waruda sareng kudu ngabalikeun anjeun al hamza kana hamzah. Yaan kana iya fima dina isim. U'illa diharap elatan itu naonana laman lampi ilna. Waju'ila sareng dijadikeun
itu hamzah fi misli hirawatin dina misil lafad hirawatun. Alhamdulillah. Wawan wa hamzan awalal wawaini rud fi bad'i ghairi shibhin fi alasud. Wawan kana wau waruda sareng dibalikeun ngabalikeun anjeun hamzah awalal wawaini kana mimiti tina wau dua fi bad'i ghairi shibhin dina mimiti salianti anu nyarupaan. Wa ufiya sareng dicumponan naon al asyuddu kepemudaan. Wa maddani benil saniyal hamzaini min kilmatin yaskun ka athir wa tumin. Wabdil sareng kudu ngagentoskeun anjeun saniyal hamzaini kana anu kadua tina dua hamzah maddan kana mad min kilmatin tina hiji kalimah iyaskun lamun sukun itu saniyal hamzaini ka athir wa tumina ari contona eta tetep seperti lafad athir wa tumina sareng lafad utumina. Yuftahi isrodom min au fathin kulib wawan waya an isroka syariyan kolib. Yuftah lamun difatahkeun itu saniyal hamzaini isrodom min dina sabada domah au fathin atawa sabada fatah qoliba mangka nukerkeun itu saniyal hamzaini wawan kana wau wayan qolibu sareng narima nukerkeun itu saniyal hamzaini yaan kana iya isro kasrin tetep itu isro kasrin dina sabada kasroh. Dzul kasri mutlaqon kadza wa mayudom wawan asyir malam yakun lafdon atam. Dzul kasri ari anu ngabogaan kasroh mutlaqon barina mutlak kadza eta tetep nya kitu deui saperti iya yaan isro kasrin. Wa asyir sareng kudu ngajadikeun anjeun ma kana hamzah yudomu didomahkeun itu ma ngajadikeun kana naon wawan eta wau malam yakun salagi teu kabuktosan itu ma yadummu atamu etanya atamma eta nyampurnakeun itu ma yadummu kana ka yadumu atamma eta nyampurnakeun itu ma lafdon dina lafadna. Fadzakayaan mutlaqon ja wa aum wa nahuhu wajhaini pisanihi Fadzaka mangka ari itu atamma lafdon jaa eta datang itu zaka yaan barina jadi iya mutlaqon barina mutlak itu zaka wa aumun jeung lafad aumun wa nahuhu jeung umpamana itu aumun ulangi wa umma sareng kudu ngamaksud anjeun aumun kana lafad aumun wa nahuhu jeung ulangi wa aumun sareng lafad aumun wa nahuhu jeung umpamana aumun wa umma kudu ngamaksud anjeun wajhaini kana dua jalan fi sanihi dina anu kadua tina lafad aumun wa ya aniklib alifan kasron tala au ya atas girin biwawin daf'ala wa klib sareng kudu nukeurkeun anjeun alifan kana alif ya an kana iya tala nyanding itu alif kasron kana kasroh au ya atas girin atawa kana iya tasgir if'ala
kudu midamel anjeun wau jadi iya midamel nate wau jadi iya nukerkeun wau kana iya biwawin kana wau za kana iya fi akhirin au qoblata tanisi au ziyadate fa'lana za aidon rawau fi akhirin nu tetep itu wau dina anu akhir au qoblata itanisi atawa dina samemeh tanis au ziyadata fa'lana atawa panambah dua wazan fa'lana za ari ieu iklibiaan rawau eta ngariwayatkeun ulama kana za aidon deui bimasdaril mu'tali ainan wal fi'al minhu sahihun goliban nahwul hiwal bimasdaril mu'tali dina masdar anu diharap elatan naunana ainan ain fi'ilna wal fi'alu sareng ari wazan fi'alun minhu halna tetep tina mu'tal ain sahihun eta sahih itu fi'alun goliban dina anu galib nahwul hiwali ari contona eta saumpamana lafad hiwalun wajam udhi ainin u'illa ausakan fahkum bidzal ihlali fihi haitsu an wahkum jeung wajam udhi ainin sareng ari jama sareng ari ngajamakeun sareng ari ngumpulkeun tawa ngumpulkeun kana anu ngabogaan ain fiil uilla nu diharap elatan itu ain aw sakana atawa sukun itu ain fahkum mangka eta kudu ngahukuman anjeun bidzil ihlali ku ieu muhmal fihi dina itu jam'u dzi ainin haitsu anna dina sakira-kira dohir itu jam'u wasohohu fi'lalatan wa fi fi'al wajhaini wal i'lalu aula kal hiyal wa sohahu sareng parantos nyohehkeun para ulama fi'latan kana wazan jama fi'lat kana wazan fi'latun wa fi fi'alin sareng eta tetep netepan kana wazan fi'alun wajhani ari dua jalan wal i'lalu sareng ari i'lal aula eta leuwih utama itu ilal tibatan sohe kal hiyali ari contona eta tetep saperti lafad hiyalun wal waulaman ba'da fathin yan kolab kal mu'toyani yurdoyani wa wajab wal wau sareng ari wau wal wau sareng ari wau laman barina jadi lampiil itu wau in kolaba eta narima nuker itu narima katuker itu wau yaan kana iya ba'da fathin dina saba'da fatah kal mu'toyani yurdoyani wa wajab ari contona eta saperti lafad mu'toyani yurdoyani wa wajaba sareng wajib ibdalu wawin ba'da domin min alif wa ya'i kamukinin bidza laha turib wa wajaba sareng wajib naon ibdalu wawin ngagentikeun wau ngagentikeun kana wau iya jadi wau min alifin nu tetep itu min alifin tina alif ba'da domin dina saba'da domah waya injeng iya kamukinin ari contona eta tetep saperti lafad muqinun unturifa dikenal biza ku ieu ibdal wawin laha kana itu wau wa yuksarul madmumu fi jam'in kama yuqalu himun inda jam'i ahyama wa yuksaru sareng dikasrohkeun naon al madmumu harap anu didomahkeun fi jam'in dina jama taksir kama yuqalu bari saperti yen dicarioskeun naon himun lafad himun inda jam'in
ahyama dina nalika ngajamakeun kana ngajamakeun lafad ahyama wawani srodo mirudal yamata ulfiya lama fi'lin aw min qoblita waruda sareng kudu ngabalikeun anjeun alya'a kana iya wawan kana wau isrodo min tetep itu dina sabada doma ulfiya dipendakan itu iya lama fi'lin bari jadi lam fi'il au min qoblitain atawa tina samemeh ta kata ibani min roma kamakduro kata ida kasabu'ana soyyaro kata ibanin ari contona eta tetep saperti ta anu ngadegkeun min roma nu tetep itu min roma tina lafad roma kamakduratin tetep itu roma saperti lafad makdurah kadza bari nanya kitu deui saperti rudal ya'i dina pada isrodomi idza soyyaro di mana-mana ngajadikeun itu iya rudal ya'i hu kana lafad roma kasabu'ana kana saperti lafad sabu'ana wa in takun ainan li fula wasfa padza kabil wajhaini anhum yulfa wa in takun jeung lamun kabuktosan itu iya ainan eta jadi ain fi'il li fu'la pikeun wazan fu'la waspan barina jadi isim sifat padza kamangka ari fu'la itu fu'la yulfa eta dipendakan itu zaka bil wajhaini kana dua jalan anhum mungguh para ulama. Shadaqallahul azim wallahu a'lam bissawab. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wahdaka la syarika laka wa atubu ilaik.